Cih, masih buruk banget. Budi! Bang, temenin Rapia mau ya? Dagang Rapia lain dagang akanin atuh. Pai, gua tuh bebas bang. Gua tuh ngomong beli mah ya. Lain bebas-bebas, kehidupan ari hakanin mah ngeunah di hakan ari aing meuli Rapia jeung naon sih teh? Ya abang cacing ngerti, abang tekan kolotnya, kurang budak. Mau dagang daharun mah abang tepi teh. Buruk, eh dagang nuki mah. Singna tepi bagian mah buruk, aman. Gih, namanya jadi ngambek ka aing budi. Eh ngambek bang, ayo aing mah curhat ya mah. Gua tuh ngomong teh, mau lima Rapia ya. Aing mah tegak blok tengah kadu ket. Di pemuaian bang. Mau ngal aing ntar pepoyan ini narapia nah. Taman geloba. Kalian suluh atuh, jangan lian suluh. Mau ngal aing mana lian suluh kurapia sih mah. Lah, kita aing bisa dagang iyo, nanyakun. Mau ngal aing mana jangan naon rapia sih teh. Tadi omenan ayah aing kita bakal taruh nanyakun. Ayah, ayah, kumuli. Nari ges aing meli rapia jeng naon. Aduh jeng nalian nalian mbaya tuh. Mana mau rapi aja ngawon burik? Hi, gue kayak aing cerita gue mau mana sal? Kita mau rapi aja duitnya kayak di mana ya sana? Di borong. Ji, lo bapak aing yang ngawonnya? Nyaw sal, ada aja. Cerita gue mau mana gue? Mau duitnya di mana ya sana? Untuk siapa rahan burik? 50.000 ke mana? Oh, nah ya tuh. Oh ya tuh. Tunggu sana. Ah. Ini kagak gue yang habis isal. Tempura sama yang di bawahan kok aing sal? Bawang anak. Oh, mana kayak ayo kak ayo ngomong ayo mulihan tuh anak ngeran di balasnya saan ya jamannya nuki ayo pak ya namanya mama warapi ayo tanu si burik nah kapan si burik tidak di duitan ku bapak jih nah jeng naon ayo mulih rapi ya siapa jih nah bapak jenita nga duitan ke si burik hantu nah jeng naon ayo mulih rapi ya tadi ke ayah kan ya si burik teh kawanan rapi ya nah jeng naon cek ayo terapi ya jih si burik nyebut kenali tadi duitan cuk bapak. Nih, pusi kehead. Siapa benang kati buku si Burik atuh? Padang! Nah, kena ulang-ulang deket tanggal kadu urang. Ya ngompol, tapi nempuan kadu, oi. Nah, tapi udah buahan siya kadu, teh. Wah, iya mah paling, waran. Naik maling kadu, aing. Di moan, ayo buahan lagi beli. Nah, hanya butuhin buahan, etah. Dulu tuh hiji, dua, tuh, empat. 67 poin itu mana tuh? Itu kaciri-ciri aja. Oh, heeh, poho ieu. Ka dieu atuh ka aing malikna. Ieu teh kadu teh urang teh digaibkeun. Kusabab di poekeun. Tuh di kieu dikelilingi ku mata batin teh moal ka deuleuan ku batur. Ye, tingali. Kadu sakitu leubeut teh ieu. Ye. Lamun teu kitu, sok aya nu ngadogoh hayang di dieu mah. Cimang loyok mah ieu, ulah gagabah, ulah. Teu samana ya jelema na. Berarti loba kadu. Eh, kan dulu lah, bet. Singgal aku yang jampe. Jampean, betul. Kelak, kelak, kelak. Aku dibelah ini setan jenis sebentar. Hah? Ada lah, tuh. Lo bau yang terantung kan, Ute. Kan cek aing ge. Itu mau handap lo bukisan, tak handap lo nak, oi. Haji. Tuh, ayo, ayo. Tak kadulu, men, ku aja tuh kadulu. Goblok, dah aja jadi kadulu. Haji, haji. Penting kita dapat uang buat malam mingguan. Yo, kurang mah pedah kabalat ai butuh, masa kurang dijual. Anjir baradab gitu ieu. Diborongkeun teh. Heh, diborongkeun. Sok ani sabaraha, Madang? Sabaraha tuh nya euy? Tuh dulu wah dinadahan ieu gitu. Dulu mana dua tuh pisan tuh tuh. Aya 67. Anjing gua gelo, mana dihandap leubeut pisan. Hah? Kan uhan anjing ka dulu. Anjing, lu mana lu gede? Tuh. Wah, oh, buat pisan tuh. Anjir eta mah kudu dialain lagi. Cepat ya dibeli diborong. Aki ilmu aing, aki aing mati. Anjing jagoan gitu. Wah, hebat ya aing. Diborong, diborong kuat. Ah, ya kalem ke dieu. Aing ge kaki Mang Doyok. Yo. Geus we aing 500.000 aing keur butuh duit jeung malam mingguan ye. Duh, atuh lah 500 euy mahal teuing. Nah, mahal teuing madang sakitu kadu barada gitu. Eupan iya tuh pan kerai 250 duit nang kita, ieu rek mah. Tah 2,5 ieu rek mah. Heeh, geus satunya. Heeh, siap. Ya. Ulah bebejak ka batur meuli dibeulinya. Kurang ira ieu di alana kudu aya nu nyolong. Ira di alana kurang. Heeh, goyek di alana mah. Di alana mah ngalate kedesak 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 ieu.
Siap, siap, siap. Udah diinjur. Oh, gampang. Yuk. Aisyah kenaun. Hah? Kenaun siapa? Kenaun kadu. Kadu yang mana? Timang doyok, yang timang jet, kadu tuh. Kadu mana? Ini jadi ewe, oi. Aisyah bisa maling tuh. Mana kadu ewe naun? Ah, nah, Aisyah merana. Tadi mah ayah ku aing kadu lu kadu naik lebut pisang tuh biar anak kenan. Nyali nur meren. Siapa mah kaduna nahan, oh, kadu ewe, oi. Kayak tuh daguan ya, aing bejela aing kemang doyok, tapi mana ayah aing kadu teh. Bukan rada stres cilamu teh. Wah kaduh naon. Cepek. Aing. Cepek. Yo. Aduh yo. Yo. Apes aing mah. Yo apes. Aduh teh jadi obah leungit. Dan buahna loba aing teh kaharti. Bebeja ka batur weureun Mang Adang mah. Nah bebeja ka batur. Ih kapan aya si Polen cenah teh. Salah Mang Adang, lain salah urang. Oh, kumaha di sebelah kumaha itu? Eueuh, kaduna teh pas ngalieu ka kaluhur. Eueuh, kaduna teh. Nyaho, open aing tadi geus mata-mata lu lah bebeja. Wah, aing kumaha tuh? Nyang, geus atuh aing mah geus dijual. Mata geus duitan. Cih, dapan aing mah geus, ieu mah geus ada harga. Jadi mau digantian deui teh duitna. Ya moal atuh aing mah geus hak milik. Yuh, aing kumaha tuh aing? Salah Mang Adang, bebeja tuh. Yo, induk suku oge, ulah bebejaan. Aduh, apes aing. Mang Jack kemana? Gue belum tanya Mang Jack eh. Udah kata aing teh jang cina ayo nak pokoknya mek bayar nanti kemari kurut kurang HP teh. Kasar kaciri ulin ulin. Sal. Atuh tagih wajib kumane? Ah, 5000. Mau anjing. Sabaraha kitu? 200 deui di Mang Jack jik. 200. Heuh ge dibere di buruhan kalem. Di buruhan sabaraha? Lah sabaraha atuh jik sate ulah hitungan ka kulot mah. Gocapnya. Heuh. Ampun teuing anak aing si Faisal pira kita nyokot duit sakitu ge di Mang Jack mani kudu di buruhan koplok. Di duit pisannya ampun liar ai. Halo itu ngopi tuh bang pak pak ayo mau duit cina cepat pak eh sabi ya kareku bapak mana dicokot pulang lagi acan ke abah 50.000 doi eh enggak ya enggak lah bapak mana itu bulak balik ke dia enggak swe 50 kemana helawe pulang anak dia ah bapak aing kok nita nyokotnya tapi enggak kemana enggak. Oh, pulang naik buru, timane heula we sah. Ah, iya mah ke rumah yeuh. Oh, ke tagih we ka bapak maneh. Heeh. Oh, tah. Oh, katunya. Tapi sami-sa. Dek, kan tadi kamu ke bapak minta jajan, nih sok jajanin. Yuk ke warung ya. Heeh. Aya ke jajan budak. Haha, naon cal? Pisang pisang kehat deh nyana ka mana heula. Yuk tah tah tah. Aku mah bapak mah. Nah nitah nagih. Padahal aing nitah nagih na kumaha mana lapisan mana mah. Cik, pancen ajak Mang Jack. Enggeus ku bapak. Malahan mah pulangna dibawa na uing ge gocap. Cih, siapa aing mah katipu ku Mang Jacknya. Ah, aing ngogok ka aing Mang Jack nang susu. Di badan Mang Jack. Ya. Kumaha pa aing teh disiksa wae? Siksa.